Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, para pemirsa YouTube, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa di patepang dangu kendeuy sareng simkuring Mang Aa nya. Urang sami-sami neraskeun hanca dongeng Sunda anu katunda dina judul dongeng sareupna di Pajajaran. Sakumaha biasa ieu dongeng Sunda teh didugikeun ku channel anu dipikameumeut ku urang sadayana, kumargi sakitu kanggo ngarojong ka lumangsunganana ieu dongeng. Mangga kanu mikalandep kana dongeng Sunda tiasa di subscribe wae dina channel anu parantos disayogikeun. Dina dinten ayeuna ieu dongeng teh majeng kana bagian anu ka-15 nya. Dina seri anu sateu acanana hanca urang teh dugika nyarioskeun harita di satengahin perjalanan Raden Suji Angkara teh nya sabatur-batur anu harita dipegat ku rampok teh ras aya gingginya kadinya. Kumaha lejeungna ieu carita? Mangga urang sami-sami bandungan baikku sadayana pamugi ieu dongeng janten landung pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Harita kaayaan geus ngahaeub kaburit, ginggi mah keur kukurusuk kana rungkun jembat sejaneangan dangdaunan keur ubaraheut. Ah dah henteu hese sabenerna mah komo di leuweung, ginggi mah ngarabutan daun binahong, ngan basa manggih daun tales oge langsung dirabut. Heh, sing ridho nya ku aing sia eudek dimangpaatkeun jang natambakeun anu gering, ceuk ginggi sanduk-sanduk kana tutuwuhan. Ieu mah papagah Kidarma anu jadi guruna yen cenah makhluk anu nyawaan teh lain bae manusa jeung sato tapi tutuwuhan oge sarua. Maranehna teh makhluk hirup bakal bungah tumarima lamun dirina dimangpaatkeun jang makhluk sejen. Sabalikna bakal menta tanggung jawab lamun dibabadan teu pupuguh. Kitu sababna ginggi kudu sanduk-sanduk menta paidin supaya hampang tanggung jawabna tur teu dianggap ngaruksak alam. Binahong jeung daun tales ditutu dina batu jemprak, sarua ka batu oge ginggi teh sanduk-sanduk. Binahong jeung daun tales ditutu geus lembut dibalurkeun kana awak anu tatu ti jalma tiluan teh. Heh kulit, heh daging, sia ulah ogoannya. Gewat sing lita deui anu tatu bari teu karasa nyeri, teu karasa peurih jeung ulah borok nanahan. Ceuk ginggi kituna teh dangdaunan anu geus ditutu diciduhan sababaraha kali. Aduh, nah make kudu dicampuran ku ciduh. Bau atuh, ceuk nu saurang merod mumua di ubaran. Nyao ah, da ieu oge ceuk kolot kami yen ciduh teh nyageurkeun anu tatu, tembal ginggi. Na nya kitu. Geuning aya babasan saciduh metu saucap nyata, ceuk ginggi. Eta mah ucapan sakti ti para raja dulu. Lain tina sungut sia anu bau takokak. Nya meugeus atuh ari mumua cager mah, ceuk ginggi pindah ngubaran ka anu duaan anu kabeneran daekeun. Tah lamun geus dipopokan ku ieu rieusan daun moal karasa peurih nya nyautan, moal ngababareuhan karasa heheaban panas, ceuk ginggi. Ari gunana ciduh, ciduh mah jang maehan jaram. Ah, ciduh sia sakti bisa maehan jaram. Ah, ciduh sahawe masing ciduh sorangan ge bisa.
tembal Ginggi. Nah atuh lainnya capek kita tadi, cek nu tatu ukur dibales ku seuri Ginggi mah. Sabut kitu jalma anu tadi mumua di ubaran kadenge hahargungan. Kunaon? Cek Ginggi. Aduh, alah ieu tak-tak anu gudawang. Karasanya nyautan, aduh. Kuat atuh ubaran. Cenamen tadi ubaran ka Ginggi. Ah, beak ubarna ge. Aduh, malah deui atuh. Ah, geus poek sieun orai jeung sieun jurig, cek Ginggi. Duh, kumaha atuh ieu nyautan beuki parna. Ku Cikiih we nya, cek Ginggi. Anu diomongan kalah mureleng. Diomongan teu percaya. Piraku Cikiih bisa ngubaran nu tatu atuh. Ah nyao da eta oge cek kolot kaula. Tapi basa suku ti Tajong Getihan heug dikiihan cager teu sakara-kara, omok Ginggi. Nu disebut cek kolot teh nyaeta Ceki Darma teh ya. Atuh geuleuh Cikiih mah. Nya wayahna da ngaranna oge ubar, omong Ginggi. Kiihan we ku sorangan, piraku geuleuh kana Cikiih sorangan mah. Alah hese atuh ngiihan tak-tak ku sorangan mah, cek nu tatu harita teh. Nya meureun kapaksa kudu dikiihan ku batur, omong Ginggi. Be, ku aing we atuh kiihanana, cek baturna. Embung kamari si atasnya tuh jeung jengkol. Ku aing atuh. Baturna anu saurang ngasongkeun jasa. Sarua sia ge nyatu jeung jengkol. Nya kudu kusaha atuh. Sujang sia kamari nyatu jengkol teu. Ginggi gideug harita teh. Nu kumaha ari jengkol teh? Pasti budak ieu mah teu nyatu jengkol. Sok sia we anu ngihan si Soja, mong baturna. Tadi engkekeun deui Ginggi ngudar calana sontogna geus kitu cer we ngiihan tak-tak ki Soja tapi ka jibrug si gatas mandi. Bau, cek ki Soja. Nya teu aneh atuh Cikiih mah da bau, cek baturna deui. Ieu mah bau peuteuy deuleu Waduh budak teh sia nyatu jeung peuteuy. Ginggi harita nginget-nginget heula kamari di imahna ku wadok memang disampakeun rupa-rupa kadaharan. Di antarana aya sabangsa tutuwuhan anu panjang di jerona aya sikian. Nyaeta di daharna teh rangu tapi da seungit ceuk pangrasa mah. Tapi boanya eta teh peuteuy moal bebeja. Atuh engke kanyahoan aing tas panjang ka kubu wadok, ceuk pingkir Ginggi harita teh. Sabenerna lamun Ginggi ditinggalkeun sesoranganan maehna eudeuк milih reureuh heula. Sare di leuweung kajeun isukna nyusul bari ngagunakeun elmu napak sancang. Tapi pan ieu aya jalma tiluan lamun diajakan reureuh pasti bakal tingaleun ge bakal jauh sabab moal bisa diajakan ngagunakeun elmu lumpat tarik. Da ku saliwat oge atuh kapanggih yen tiluanana oge lain jalma bedas anu leubeut ku pangabisa. Ku sabab kitu ari geus natambakeun mah Ginggi ngajak neruskeun lalampahan sanajan poek buta rajieun oge. Nu tilu lempangna mungguh ka karayapan sabab jajalaneun geus poek mongkleng teu kabireungeuh curug-curug acan. Sabalikna ari Ginggi mah ku ngagunakeun elmu sorot kalong bisa awas kana jajalaneun anu keur disorang. Ngan pan manehna embung katohian boga pangabisa nu matak manehna oge sarua ka karayapan ngan leumpangna pangheulana. Nya lamun manehna leumpang dihareup bisa ngawaskeun jajalaneun. Leumpang sapeubeting malah tepi ka wayah janari. Malah tepi ka katembong aya kingkilaban tanda geus deukeut ka subuh. Tapi leumpang teu bisa gancang sabab nu tiluan luhlah. Nya sanajan tatu geus teu karasa nyanyautan tapi pan ari nyeri mah masih keneh aya jeung matak gejed kana lengkah.
Ngan ceuk Ki Soja rombongan teh bakal muru sisi walungan Cipeles. Sok ti heula da sia moal apal jalan, ceuk Ki Soja. Ginggi lempang mandeurikeun maneh ayeuna mah nu panghareupna teh anu tiluan, ngan kitu teh lempangna teu bisa gancang mungguh mata kesel keur Ginggi mah. Ngan geus kaayaan carangcang tihang nu tiluan teh geus anjog ka sisi walungan Cipeles. Malah kabireungeuh rombongan geus aya keureuh sisieun jambatan gantung anu ngagateng meuntasan walungan. Harita Suji Angkara keur gegelehean dina amparan khusus nu sejenna mah tinggal loler kitu bae dina jukut anu pinuh ku cireumis. Basa panon poe manceran rombongan masih keneh reureuh. Suji Angkara nitah anak buahna pikeun maruka bekal sewang-sewangan, aya anu cacamoilan dahar timbal jeung kere lauk aya anu dahar kulubuhui. Ginggi ge dahar da boga bekal pamere ku wado, eusina rada pepek sabab make aya kulub endog jeung kere daging sagala rupa. Geuning sia mah rasa ngamenak euy. Make boga kere daging sagala, ceuk nu mireungeuh. Ah sok we ari hayang mah, ceuk Ginggi. Atuh henteu kungsi dihempekeun ngadua kalian, langsung disantok malah nu sejen pipilueun nyokot kulub endog. Boga deungeuna ti mana sia mani royal kitu, ceuk Madi. Maneh nama ukur dahar bebetian. Ginggi rada bingung kumaha nya ngajawabna ngan samemeh nembalan kaburu kadenge sora Suji Angkara anu cacarita yen cenah dahar teh tong leleda sabab rombongan teh tereh laju. Bisi utusan Ki Banaspati tereh joal euy. Pokna mungguh matak narik perhatian pikeun Ginggi mah. Nya kumaha teu rek kitu kamari wayah sareupna dipegat ku anu ngaku-ngaku anak buah Ki Banaspati. Tapi bangun anu ngancam-ngancam sabab hayang ngajabel babawaan. Ari ayeuna Suji Angkara nyarita yen bakal aya utusan Ki Banaspati anu rek mapageun. Ah, asa aneh, ceuk pikir Ginggi. Ginggi can ngarti naon hubungan antara Suji Angkara jeung Ki Banaspati. Ginggi oge can ngarti nah aya komplotan begal anu ngakukeun anak buah Ki Banaspati. Ongkoh Ki Banaspati teh ku Ki Guru diutus pikeun bumela ka nagara, manya ayeuna bet jadi kepala begal, ceuk pikir Ginggi. Ginggi beuki panasaran pikeun geuwat nalungtik ieu perkara. Anu pajah bakal aya utusan Ki Banaspati anu rek mapageun teh. Kenyataan nama eueuh atuh kituna Suji Angkara milih ngajak anak buahna pikeun laju neruskeun deui lalampahanana. Di tengah jalan Ginggi lah-lahan tunyutanya ka Ki Banen sabab sabenerna Ki Banen teh ngontrol ka tukang ngagunakeun kuda. Ki saha ari nu ngaranna Ki Banaspati teh? Cenah. Ki Banen sabenerna mah manehna oge can jonghok ngan bae ceuk Raden Suji. Ki Banaspati teh boga pangkat anu luhur. Muhara, ceuk Ki Banen. Naon muhara teh Ki? Muhara teh pejabat anu tugasna nguruskeun seba jeung pajeg. Sakur patugas seba jeung pajeg setorna teh ka muhara, ceuk Ki Banen. Tapi Ki Banaspati oge boga atasan katalahna Rakian Soka. Sabada harta dikumpulkeun ku Ki Banaspati nya disetorkeun di balai harta, ceuk Ki Banen. Ceuk Suji Angkara ka Ki Banen harita, Ki Banaspati tanggung jawab kana harta-harta anu ditagih ti wewengkon wetan sagara herang. Ceuk Ki Banen deui Ki Banen oge nerangkeun yen seba jeung pajeg teh oge ditarik ti wilayah anu sabenerna mah secara de facto dikawasa ku Cirebon. Tapi ceuk bahasa ieu mah secara de jure nama masih keneh boga na Pajajaran.
Ya istilah de facto. Saya ieu mah ya. De facto teh fakta kitunya kenyataan, de jure teh yuridis. Cek bahasa mahasiswa, jure teh yuridis. Jadi secara hukum gitu masih keneh. Jadi kenyataan di kawasan Cirebon aya secara hukum nama aturanana yuridisna masih keneh aya di daerah Pajajaran gitu teh. Da urang Cirebon ngarasa miboga teh dume sawaktu ngobrot bisa ngarebut nya ukur ngarebut dari moncongok cicing mah maranehna oge henteu deui ukur ngontrol sakali-kali nyaeta aru nagih pajeg ceuk Kibanen. Harita paguneman teh teu laju sabab Kibanen kudu ngulincer ka sababaraha tempat jang nalingakeun keamanan. Ginggi sabenerna mah hayang apal naha kamari aya utusan Ki Banaspati. Tingkah polahna badis begal. Tapi deui mustahil bisa tunyu tanya kitu pan harita mah carita na manehna teh can tepi ka eta tempat. Basa panon poe geus lingsir ngulon rombongan anjog ka hiji kampung. Eueuh kajadian penting anu perlu diimeutan ku Ginggi kajaba mireungeuh yen tua kampung mani sakitu ajrihna ka Suji Angkara teh. Ngan kituna teh deui bari nyebutkeun yen kampung ieu teh teu sanggup mere seba sabab panen palawija cenah hasjeuna teu mucekil. Upami katampi majisim kaula dina taun ieu mah mung bade ngajalankeun kawajiban dasa we ceuk tua kampung teh. Kawas nu geus diterangkeun ti heula yen disebut dasa teh nyaeta kawajiban seba tanaga. Teu nanaon ari ieu lembur keur nandangan lara balangsak mah nganu penting sia satia satuhu ka Pajajaran ceuk Suji Angkara. Saterusna Suji Angkara nyebutkeun yen aya anggota rombongan tiluan anu awakna kurang sehat. Kaula perlu jalma anu kudu ngagantikeun. Jadi wayahna sia neangan tanaga tiluan ti ieu kampung anu bisa mantuan ngakut babawaan ceuk Suji Angkara. Nya isukna nyawe aya jajaka bala kesenteng tiluan. Atuh anggota rombongan anu tiluan anu tatu tea langsung diganti. Salaresna abdi tiluan teh tos rada sakinten Raden pan diubaran ku budak eta ceuk Ki Soja nunjuk ka Ginggi. Lah sasehat-sehatna jalma taratu moal leuwih sehat dibandingkeun jeung anu keur teu gering tembah Suji Angkara. Ari nasib bisim kaula saterasna kumaha? Ki Soja hariwang ditinggalkeun. Nya cicing we di dieu nungguan balejag pisan mun teu ludeung balik sorangan ka kampung Cae nya tungguan batur-batur sia dangke ge pasti baralik deui ti Pakuan. Tembal Suji Angkara enteng pisan nembalanana. Tur ari geus kitu mah rombongan laju neruskeun lalampahan ayeuna mah cepat muru ka kaler. Ceuk Kibanen jeung Ki Ogel engke teh cenah bakal anjog ka Kandaga Lante Tanjung Siang. Cepet ngaler deui aya tapi ka Kandaga Lante Sagara Herang. Tah tidinya kakara cepet ngulon bakal tepi ka Cikao laju ka Tanjung Pura warung gede lempeng ka kulon ka Cibarusah Cileungsi nya geus kitu mah dayeuh Pakuan we ceuk Ki Ogel meni apal cangkem nataan patempatan anu bakal diliwatan engke. Tapi di sawatara tempat mah bisa jadi urang teu mapai-mapai jalan padati anu resmi. Bisa jadi loba sasalingkeran milih jalan anu suni ceuk Kibanen.
Ari anu jadi marga lantaran cenah mun geus tepi ka Pakaleran mah bakal bantrok jeung urang Cirebon. Kapanan ari ka Pakaleran mah sacara gembleng geus dikawasa ku Karajaan Cirebon, omong Kibanen. Ceuk manehna ngakutan hasil seba pastina bakal dihalang-halang sabab ceuk pangrasana Pajajaran geus ngagadabah barang bogana batur. Nya ceuk pangrasa mah bogana urang Cirebon lah, ceuk Kibanen. Supaya ulah loba halang harungan diganggu ku urang Cirebon yang ngakut hasil seba teh kudu milih jalan anu suni. Sumedang larang ge kusabab pangagungna geus dengdek ka Cirebon atuh dina ngakut seba teh teu ludeung ngaliwat ka puseur dayeuh nya kapaksa we jalan malibir. Ceuk kieu oge jiga anu ngingu kasedih meureun sedihna teh sabab manehna nyaho ari kalolobaan rakyat Sumedang larang mah satuhuna ka Pajajaran. Loba seni budaya Pajajaran anu teu kaharita dirumat di Pupusti. Cenah ieu ukur mere tanda yen ari rakyat Sumedang larang mah hatena leuwih deukeut ka Pajajaran. Basa ninggalkeun wado pan ieu rombongan teh teu ludeung milih jalan ka pasanggrahan anu berasna ka Ciguling. Sabab Ciguling teh puseur dayeuh Karajaan Sumedang larang, ceuk Ki Ogel. Samemeh ngaliwatan Kandagalan teh Tanjung Siang. Suji Angkara ngajak rombongan eureun heula sabab tengah poe kieu panon poe karasa moreret anggota rombongan oge geus katembong carapeun. Urang teh telat sapoe kuduna mah tepi ka dieu teh kamari euy isuk-isuk, ceuk Suji Angkara. Jadi saterasna urang teh kumaha atuh Raden, ceuk Ki Ogel. Nya kudu laju murus sagara herang, bisa jadi balukar telat utusan Ki Banaspati milih mungguanana di sagara herang bae, ceuk Suji Angkara. Mun lampahan laju ka sagara herang urang bakal kasorean di leuweung antara Tanjung Siang sagara herang atuh Raden, ceuk Kibanen. Nah maksudna kudu reureuh deui di dieu, omong Suji Angkara mureleng. Kibanen teu nembalan harita teh. Saupami urang maksakeun ngaliwatan leuweung mangsa sore, risi kejadian kamari kaalaman deui Raden. Giliran Ki Ogel anu nyarita. Nya lamun andi kasieun tarung jeung begal mah geus montong milu atuh, ceuk Suji Angkara. Geus kitu manehna ngulincer ka saban jalma. Sok saha anu moal bilu ka kaula ngomong ti ayeuna, cenah nulak cangkeng. Isim kaula bari satiasa tuhu ka salira Raden, ceuk Seta. Sami isim kaula oge, ceuk Madi. Panon Suji Angkara masih keneh ngulincer neuteub ka saban jalma. He sia budak bodoh kumaha, ceuk Suji Angkara neuteub ka Ginggi. Ah jisim abdi oge sayaga tanaga, sayaga nyawa, ceuk Ginggi ngacungkeun peureub nyarita tari. Alus, alus, Suji Angkara muji. Ke aing can nyaho saha nya ngaran sia teh? Ginggi, Ginggi nun. Ih alus geuning ngaran sia teh. Mun can kapiheulaan mah aing hayang dang di ngaranan jiga kitu. Ginggi teh nyaeta jin anu pangjahat-jahatna kaula nun, omong Ginggi. Atuh Suji Angkara harita jadi reuwas. Har baru nah sia dadae kanan dibere ngaran sarupa kitu, cenah harita teh kerung. Margi dina diri asaban manusia aya sifat hade aya sifat goreng. Tah jisim kaula kudu bisa milih nah rek nyokot anu gorengna rek nyokot nu alusna, ceuk Ginggi pertengtang. Sia teh geuning pinter ngomong, ceuk Suji Angkara.
eta ge cekolot jisim kaula nun tinggi ngabelehem. Suji Angkara oge seuri akhirna mangan saterusna manehna ngajak rombongan sangkan mimiti iyang. Tuh geuning kabeh ge rombongan teh teu boga rasa hariwang. Kabeh oge rek milu kibanen, ceuk Suji Angkara setengah nyindiran. Wargi mitra kaum dangu sadayana, cak urang rehat heula sakedapnya. Wilujeng hoyak ieu ka sadayana anu masih kene pogotnya ngabandungan carita Tatar Sunda khususna carita sareupna di pajajaran ieu anu dipedar ku Mang Aa. Mudah-mudahan dina danget ayeuna sadayana nuju aya dina kaayaan sehat walafiat, nuju aya dina ginanjar ka wilujengan sehat lahir tumekaning batin, amin ya Allah ya rabbal alamin. Wilujeng hoyak ieu ka Teh Iis Juliani kumaha damang di Riyadh aturan ge ka Teh Enji di Pandeglang Banten nya. Wilujeng ngadangkeun bae kumaha daramang urang Banten sadayana. Lajeng ka Mamah Gina kumaha Mamah Gina di Karawang ya, lalakon ginggi teh katampi. Ka Teh Rita Ersih oge di Cimahi nya, sareng ka urang Cimahi sadayana. Pak Obi di Bogor di Cileungsi aturan wilujeng ngadangkeun oge ka urang Ibun ya, ka Pak Dadi aturan. Teh Hotimah di Tangerang oge ka Dedi Enjo channelnya aturan wilujeng ngadangkeun. Ibu Dokter Yulinda Belia oge di Tasik sadayana urang Tasiknya. Wilujeng ngadangkeun bae ka Pak Guru Mariana oge sami, ka urang Bintara ya Bu Nani Widyaningsih. Wilujeng ngadangkeun. Lajeng ka Teh Entin Kartini di Buah Batunya aturan. Ka urang Ciamis ka Teh Tami Malihah oge. Sareng sadayana urang Ciamis, urang Banjar, ka Pak Prabu Arjuna di Pangandaran oge saminya. Ka Teh Siti Sarah ya kumaha damang. Urang Jakarta ka Pak Jaki Mubarok. Wilujeng ngadangkeun oge ka urang Karawang ya Pak Uwan Sumarna aturan. Lajeng masih ka urang Tasik aturan ka Pak Sayyid Rabani anu yuda ramal sadayan di Tasiknya. Biasana ngajarahit di Tasik mah anu kana konveksina. Wilujeng ngadangkeun bae. Oge ka Teh Mutia Wangsih sareng Pak Dedi di Sukabumi aturan, urang Sukabumi, urang Palabuhan Ratu sadayana. Pak Ade Sukarna oge kumaha damang Pak Ade. Ka Batara Karang ya, aduh rada power ya namina. Rupi nama penggemar Engalnya, subscriber Engal. Pak Rohendi di Kudus haturan wilujeng ngadangkeun oge Pak Agus Somantri ka urang Garut sadayana haturan. Ka urang Majalaya ya Pak Bu Yulia Putri di Majalaya nya haturan wilujeng ngadangkeun bae. Ka Mama Andri di Rengas Dengklok Karawang wilujeng ngadangkeun. Ka Pak Jo Suparjo oge di Cimaungnya aturan. Sareng urang Pangalengan sadayana. Pak Dede Mulyana di Toraja ya, tebihnya di Sulawesi aturan wilujeng ngadangkeun bae oge ka Teh Iom Puspa. Atuh nu sanesna mah dikumkeun bae ka sadayana nu masih keneh ngupingkeun atapi ngadangkeun ieu dongeng pamugi sakali deui. Ieu dongeng janten landong pangbeberah kana manah oge katampi kalayan kabingahan. Mangga urang sami-sami teraskeun bae ieu dongengna. Jalan di Pakaleran mah kalolobaan ngarupakeun padataran handap jeung rada jauh ti gunung. Ngan di palebah antara wilayah Tanjung Siang jeung Sagara Herang bakal ngaliwatan leuweung geledegan. Lolobana mah diwengku ku leuweung jati. Jati anu umurna geus ratusan taun sabab geus jarang wetan. Panon poe tara ara anjog kana taneuh. Itu sababna jalan padati teh teu weleh baseuh. Boh kibanen boh ki oge sabenerna rada sungkan nyeun lalampahan ka palebah dieu. Wayah sore teh sabab cenah nyaeta sok aya begal piraku cenah dipanjang sapanjang jalan haben we kudu adu hareupan nganandonkeun nyawa.
Ceki banen loba kelompok begal ti latar tukang masalah anu beda, aya komplotan begal anu meleg-meleg usaha anak kana ngabegal. Tapi aya anu jara dibegal ti ku alatan politik, sababda kaayaan Karajaan Banten jeung Cirebon anjeur kahirupan Pajajaran jadi mojejret. Loba warga Pajajaran anu satia ka nagarana ajen hirupna ti gejret. Loba anu jara dimiskin balukar kakacauan politik. Jalma anu teu tahan uji milih jalan anu kumaha bae nu penting bisa mertahankeun kahirupan. Aya nu jara dibegal, ngabegalna asal bae ku sakasaha bae. Tapi aya nu dipilihan nyaeta ukur ngabegal para sodagar Cirebon atawa ngabegal sodagar ti Pajajaran tapi hate nami dua ka Cirebon. Cenah aya begal anu tadi nama para ponggawa Pajajaran. Kusabab asa diteung-teunganan ku urang Cirebon jeung urang Banten. Maranehna jara dibegalna alatan nyeri hate ku alatan eta dua karajaan. Gawena ngabegalan sodagar Banten atawa sodagar Cirebon. Tur hasilna dibikeun ka rakyat Pajajaran anu katalangsara balukar politik. Sawatara pajabat kandagalan teh oge aya anu neuteuli ka musuh, nya gawena teh ngintip-ngintip bongohna musuh. Geus kitu musuh diserang, hartana dirampas. Tapi aya oge kaum begal anu jadi begalna pedah nyeri hate ku pamarentahan Pajajaran. Di zaman pamarentahan Sri Baduga Maharaja Prabu Siliwangi geus aya komplotan anu baruntak ka nagara. Gara-gara anak aya opat papatih Pajajaran anu ngarasa kuciwa sabab jasa-jasana teu nampa upah anu nyugemakeun ti raja. Maranehna teh nyaeta Ki Pramudista Jayamenjang, Ki Sanggara Palak, Ki Baliang Ulung jeung Ki Muria Sangar. Tadi nama maranehna teh para papatih satia anu tangguh. Ngan akhirna baruntak ka nagara sabab ngarasa teu dihargaan. Ieu komplotan gawena nyieun kakacauan nu penting bisa ngaririweuhkeun nagara, beuki nagara ripuh. Kusabab nyang hareupan musuh ti luar beuki gangas anu baruntak. Para opat papatih anu geus nyieun kakuatan teh teu weleh uar pangajak ka rakyat sangka nurunkeun raja. Tapi kituna teh bari jarahat malingan harta negara kaasup aya anu jara dibegal pikeun ngabegal pangagung pakuan atawa sakadar ngabegal di jalan. Da apan maranehna oge butuh jang nyatu. Ya ti mana deui aya lain ngabegal mah sanajan ngakuna demi Pajajaran oge, ceuk Ki Banen. Basa rombongan keur ngaliwat ka leuweung gerotan anu poek. Sabab cahaya panon poe teu bisa tembus, ginggi mah malah geus bisa nangenan yen di sababaraha dahan kai. Aya jalma anu keur ngintip-ngintip gerakan rombongan Suji Angkara. Ginggi geus ngajudi yen maranehna teh jalma jahat anu rek ganggu ka rombongan. Ngan bae manehna teu hayang nyaho ieu komplotan ti mana. Nu penting mah aing embung hate Ki Banen jeung Ki Oge dirungsingkeun ku urusan begal, ceuk pikir Ginggi. Duh, pangapunten jisim kaula teh teu tahan hayang bubuang heula, ceuk Ginggi menta idin ka Ki Banen. Kade, montong jauh teuing ka jero leuweung bisi bahaya, carek Ki Oge. Keun antep lah. Sugan direweg awul tah si monyet teh, ceuk seta masih keneh gemes ka Ginggi. Ari awul teh, naon awul teh cenah? Pak Ikno, aya dongeng awul nya. Ari awul teh cenah sabangsa sato langka, adi jirimna teh jiga monyet, tapi sirahna jiga hulu anjing cenah kitu nya. Leumpangna teu ngorondang tapi nangtung ajeg jiga manusia. Itu awal aya dongengna cenah kade diciduhan ku awal. Ginggi noyod lempang ka jero leuweung ngan sanggeus rada bongoh belesat awakna ngabelesat.
Ngabelesatna gancang pisan lir ibarat gerakan cahaya. Ginggi ngabelesat nyamperkeun saban dahan kai anu dipake nyumput jalma demit. Saban anu dijorag ku manehna saban teu sadar, nyaho-nyaho awakna geus ngulahek nyangsang dina salah-salah dahan kai. Sarintakan aya 10 jalma anu awakna nyarangsang dina dahan kai. Jago ieu Ginggi teh ieu. Kabeh teu areling sanggeus sacara kilat jalan getihna diserang ku gerakan ilmu totok. Jerut Ginggi turun, manehna lempang gura-giru bari saja jalan mulungan sisikian atawa batu karikia da bisi diperlukeun. Cecewok henteu sia teh, ceuk anu keur ngadorong Padati. Ah, dibersihan kudang daunan we, tembal Ginggi. Geuleuh sia mah. Teu diwaro sabab di sapanjang tatangkalan kencak katuhu ku Ginggi geus kapanggih deui. Aya jalma keur nyarumput dina selasadahan anu rada buni. Ginggi geus sayaga ngeupeus sisikian anu tadi dibekal tea. Basa pas ngaliwat kadinya kalawan ngagunakeun gerakan anu kacida gancangna, leungeun Ginggi moce-mocekeun jempolna. Sisikian ting blesat ngarah ka anu keur nyumput. Turun tekung sililata ting gerebut labuh tina dahan kai. Ngadengi anu ting gerebut tina dahan kai, rombongan mungguh rareuwaseun. Komo sanggeus nyaho yen anu murag teh jalma. Keun bae antep mentong teuing kudu dipariksa, ceuk Suji Angkara. Bari angger nyongklang dina kuda. Ngan kituna teh bari ngareret ka seta. Sababaraha urang oge sarua ngareret ka seta ka asup Madi. Ki Ogel jeung Ki Banen meureun marana nyangka yen anu boga polah meruhkeun jalma teh nyaeta seta sabab kacontohan basa ngelehkeun begal opatan dina waktu anu sakedet netra. Hayu geuwatkeun ngalengkahna, ceuk Suji Angkara jigana manehna sieun kapeutingan di jero leuweung. Roda Padati disusurung beki gancang sabab memang sarerea embung kapeutingan di jero leuweung. Tur ari keuyeng mah samemeh panon poe surup. Rombongan teh geus tepi ka tapal wates wilayah Kandagalan teh sagara herang. Da di dieu mah jalan oge ka asup rata eueuh taneuh anu belok sabab geus dibalai ku batu koral. Sanggeus anjog kalawang kori tur kutugur di idina asup dan nyaho sa anu datang rombongan mimiti ngaliwatan patempatan anu dame. Disebut rame teh sabab dikencak katuhu baca cara paimahan sanajan ancal-ancalan oge. Ukuran imahna lumayan galede bari nyang hareup pakarangan anu lega ukur netelakeun yen masyarakatna oge boga ajen kahirupan anu lumayan. Sagara herang teh lamun ayeuna mah katelahna sagala herang. Hiji wilayah kacamatan anu kaereh ka Kabupaten Subang, baheula zaman Pajajaran disebut sagara herang sabab di ieu wilayah aya talaga anu lega jeung caina canembrang herang. Ayeuna oge talaga teh aya keneh sanajan teu lega jiga baheula. Zaman kerja di wilayah Kandagalan teh wates-watesna lega pisan. Gunung Tangkuban Parahu oge kaereh ka Kandagalan teh sagara herang. Bisa disebutkeun tungtung wates sabab sanggeus jalan turun ka handap eta geus kaereh ka wilayah Kandagalan teh Jayagiri anu ayeuna mah disebut Lembang teh. Ki Banaspati geus lila nungguan, ceuk Ki Jagabaya. Dada Ginggi rada ganggeter kumahan teu rek kitu sabab sakedeung geus manehna bakal tepung jeung lanceuk sapaguron pangkolotna. Kapan ceuk Ki Darma euleuh waktosna para wargi mitra kaum dangu sadayana parantos CF cag urang tunda heula ieu dongeng sareupna di Pajajaran. Insyaallah dina seri-seri anu salajengna ieu dongeng urang sami-sami lajengkeun. Sakitu nu tiasa kapihatur, hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.